Action. Kamera udah. Belum, Pak, belum nyala. Udah, Cok. Itu udah nyala itu. Oh iya, mau. Wilujeng enjing, pamirsa, kembali deui di Wasta Piboong. perkawis informasi patepang deui dina sela-sela kagiatan sareng abdi Adela sareng rekan abdi Anissa anu baris nyawegikeun warta anu panganyarna sareng paling up to date. Dina kejadian anu ngaguyahkeun kota ieu. Senang kamari, aya demo di hareupeun kantor perusahaan Mega Sentosa di Bandung, Jawa Barat. Demonstrasi eta disangka pikeun ngeunaan PHK anu cukup menggembarkan. Ayeuna urang bakal langsung ke tempat kejadian pikeun masihan gambaran langsung ngeunaan kaayaan anu ngembang. Tim liputan urang atau sumping di tempat eta sareng bakal nyayogikeun laporan terkini ngeunaan kejadian eta. Hayu urang saksikan kalawan cermat. Awalna, sababaraha pagawe orang Kristen, perusahaan ngalaman PHK ngadadak. Aranjeunna miminta nganggap keputusan eta disebabkan ku kaayaan keuangan perusahaan menuju krisis. Tapi sadar ya dengan pegawai Kristen anu di PHK, kacurigaan marena robah. Aranjeunna nyangka yen terminasi aya hubunganana sareng kepercayaan agamana. Kacurigaan ieu malah leuwih kuat tempo nyen bos anu nyieun keputusan nyaeta muslim. Oke pamirsa, ayeuna abdi geus sareng ibu anu salah sahiji korban PHK nu orang Kristen eta. Oke, wilujeng enjing ibu. Atas nama saha? Wasta abdi Iva. Oh, Ibu Iva. Hapunten. Ieu keur aya naon? Aya demo Sabtu kamari teh kuring jeung rencangan kuring teh jo dapat surat di kantor bahwa kita teh geus di PHK sapihak. Kuring mah curiga ieu teh di PHK teh gara-gara urang teh Kristen. Terus naon anu Ibu Iva lakukan jeung babaturan Ibu Iva di dieu? Kuring sareng rencangan kuring teh berusaha ngahubungan si perusahaan urang teh hasil. Jadi we sekarang teh kuring teh jeung babaturan urang nu di PHK oge keur demo. Terus ngademo kitu aya hasilna teu ka perusahaanna? Teu aya, bosna teh teuing we leungit anjir. Hatur nuhun Ibu Iva tos ngaluangkeun waktuna. Penting pikeun babarengan nolak sareng ngalawan segala bentuk diskriminasi supados urang tiasa ngawangun dunya anu langkung adil sareng hiji. Nadif ngalaporkeun ti adegan balik deui ka host di studio. Hatur nuhun Nadif pikeun ngalaporkeun. Kami bade ngabahas perkawis ieu langsung teras di Wasta Piboong. Sanggeus anu dihandap ieu. Iya kumaha orang ngelewatna. Lamun mana yang tahu beli permen cupu-cupu. Demo PHK jadi rusuh. Dinten Senin, berontak brutal lumasung di sababaraha daerah di kota, nyebabkeun kasinan konflik anu langkung ageng. Rupa-rupa pihak kaasup tokoh agama jeung tokoh masyarakat. Nyobian ngalengitkeun kategangan bari nuntut tindakan tegas ti otoritas pikeun ngajaga keamanan jeung toleransi antar umat beragama. Hanjakalna,
Demo ieu lain ngan ukur mangrupa protes, tapi oge ngabalurekeun karusuhan antar agama di wewengkon sabeudeurannana. Karusuhan antar agama panginten mangrupikeun akumulasi ti tegangan sosial, ketidakadilan, sareng kurangna komunikasi antara kelompok. Kaayaan ieu dimanfaatkeun ku pihak-pihak anu hoyong ngaburukeun kaayaan sareng ngamanfaatkeun tegangan ieu pikeun kepentingan politik atanapi pribadi. Pikeun manggihan info nu leuwih lengkep, urang geus terhubung jeung reporter kami dina tempat kajadian. Nadif, kumaha kaayaan ayeuna di lokasi kejadian? Ini mulai can sih? Tekadengnya suarana lapis. Mohon ngapunten. Orang di tempat kejadian melaporkan yen kaayaan terus ningkat. Bentrokan fisik antara kelompok agama parantos nyebabkeun sababaraha cilaka, carang karusakan harta benda. Ieu tiasa kajanten ku sebab jelema-jelema anu henteu tanggung jawab ngadorong jeung miburu keayaan. Pasukan keamanan nyobian ngontrol bari nyobian ngajaga ketertiban di daerah eta. Sementara eta, para pemimpin agama sareng pemimpin masyarakat nyobian nyiepkeun pikeun ngaredakeun kategangan sareng ngahindarkeun paningkatan salahjenggna. Kami henteu acan tiasa mastikeun grup atanapi individu mana anu nyebabkeun pasea di daerah sekitar perusahaan sababaraha waktos kapengker. Tapi di dieu urang masih tiasa ningali seueur jalma anu masih ngariung di payun. Gedong perusahaan pikeun nyuhunkeun kajelasan atanapi klarifikasi ti perusahaan ngeunaan PHK rasis ayeuna. Nadif, aya naon di dinya? Anjeun untuk nanaon? Sigana aya huru-hara deui di dinya nya. Urang bakal nyoba nyambung deui jeung reporter urang di dinya. Sanggeus sababaraha ieu. Tabrak-tabrak masuk, ada gagasan tetap masuk. Meski jauh jarak pandang, coba sedikit mengangguk. Kerja nyata paling jelas, berjuang tanpa batas. Prabowo Gibran tetap gas, Indonesia makin emas. Oke gas, nomor 2 torang gas. Lujeng siang para pemirsa, balik deui dina Wasta. Piboong. Masih ku kasus demo PHK rengse dina rusuh, akhirna pajabat perusahaan Mega Sentosa ngaayakeun konferensi pers. Konferensi pers ieu dianggap platform penting pikeun nyadiakeun klarifikasi ngeunaan kawijakan ka tenaga kajian anu keur dilaksanakeun. Kitu oge pikeun ngajelaskeun lengkeh konkret anu bakal dilaksanakeun, pikeun ngajaga kepentingan pagawe jeung masyarakat secara umum. Ayeuna, urang bakal pindah langsung ke lokasi kejadian, pikeun gambaran langsung ngeunaan kaayaan anu berkembang. Tim liputan kami geus anjog ka tempat sarta baris nyadiakeun laporan panganyarna ngeunaan acara lumasung. Hayu urang lajo taliti. Sababaraha waktos kapangker diayakeun konferensi pers di gedung perusahaan Mega Sentosa. Anu dihadirkeun ku aparat pemerintah, wakil pejabat luhur perusahaan Mega Sentosa, sejumlah korban PHK, wakil agama, jeung media. Perusahaan minta hampura kasadaya korban atas kelalaian perusahaan. Sapuk pikeun merevisi kebijakan PHK, masihan kesempatan kedua, sareng masihan artos kompensasi kasadaya pagawe anu dipecat. Oke, hatur nuhun Nadif. Ku ngeureunkeun PHK anu teu adil sareng ngaleungitkeun diskriminasi agama, urang tiasa ngawangun masyarakat anu langkung inklusif, adil sareng harmonis pikeun sadayana individu. Hayu urang sasarengan komitmen pikeun nyiptakeun lingkungan di mana sadayana diperlakukan kalayaan, harkat, serta martabat anu pas tanpa terkecuali eta pondasi masyarakat anu leres sareng beradab. Kami salaku tim Wasta Piboong ngaturkeun nuhun tos nonton siaran kami. Sampean dina liputan salajengna. Wilujeng wengi.